Niat namah palai nurutan anu cenah 10.000 di tangan istri yang tepat, sisana 3.000 masih bisa ditabung. Tapi da boro-boro geuninganan ieu teh tongkolna doang wae geus 10.000. Acan dihitung cabe, bawang, jeung minyak namanya bun. Ditambah eta penyedapna oge geuninganannya sabungkus teh 500 perak. Acan gas sareng minyakna, ya Allah eta kumaha ngitungna. Pas niat nama ieu teh badi ditambahan sayur sop nya bun, beh ulah tongkol doang. Tuh bumbuna mangan sederhana nya bun, digeprek-geprek doang, tapi tetep we kudu dibeuli. Teras eta si bawangna lamun ngecer di warung 3.000 teh ngan ukur meunang genep siki palingan. Acan sop-sopanana nya bun, kaasupna teh 3.000-eun. Teras lada bubuk sareng kalduna nya bun, lada bubukna 1.000, kaldu ayamna 500. Teras ku abi ditambahan kerongkongan nya bun, eta teh setengah kilona teh 10.000. Tuh cuman sop-sopan doang eta modalna tos barahaeun. Pokona mah intina mah 10.000 teh henteu cukup nya bun jeung emam seharian. Lamun cuman emam jeung sakalian doang mah meureun bisa wae nya bun ngadadar telat. Lamun ngecerkan endog sabutirna teh 2.500 nya bun, 10.000 teh meunang 4. Tapi pan dadar endog oge tetep wae kudu di bawangan nya bun meh seungit. Kudu di kalduan oge, terus si bawangna oge kudu dibeuli. Entos lieur nya bun mikiranna oge, entos lanjut we ieu mah rek ngahuapan heula beh tereh beres kitu nya, masakna tos beres ngahuapan beres kan aman. Tuh pan 2 menu teh tiasa diemam ku orang dewasa oge ku anak-anak nya bun, tapi modalna teu cukup 10.000.